Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra 'abdahu minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakahu rabbul alamin. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: رأيت ليلة المعراج نهرا ماؤه أحلى من العسل وأبرد من الثلج وأطيب من المسك. فقلت لجبرائيل: يا جبرائيل لمن هذا؟ قال: لمن صلى عليك في رجب. وقال ابن عطاء الله السكندري في كتابه: لا تنفعه طاعتك ولا تضره معصيتك، وإنما أمرك بهذا ونهاك عن هذا لما يعود عليك. تباركا بدعاء اللهم صل وسلم وبارك آمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من علمائك المكرمين المعظمين وتلهمنا بها علما لدنية بإلهام الملائكة المقربين وترزقنا بها فهم النبيين وحفظ المرسلين وتجيب بها دعوتنا بالسعادة والكرامة في الدنيا والآخرة ومن المقربين وتعود بركتها علينا وعلى جميع المسلمين وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم ألهمنا مراشد أمورنا وأعذنا من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان وحصل مقاصدنا. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. Subhanan puji dikalian orang panjatkan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat dinarang salam pamujian salamina tercurah limpah ka Rasul nu pinunjul Nabi nu umati paduka termulia, manusia nu paling sempurna bentuk fisik dan akhlakna, manusia nu sangat murah senyumna, indah akhlakna, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiga kumpul ke keluarganya, para sahabat, para tabi'in, atba tabi'in, para ulama salihin, lalu kaum sadayana selaku umatnya, mudah-mudahan urang sadayana kering syafaatul uzma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian para guru-guru, para masyayikh kiram,
para ajengan, para kiai, sangat-sangat pusing kuring dihormat diberi kedah di doanya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala masihan kesehatan kamaran tengah amin. Mudah-mudahan marang tengah dengan ngembang amanah ngajak masyarakatnya supaya taat ke Allah, ngejauhan lawan dilarang ku Allah, dipasihan kasabaran marang tenangana. Tegakkan aparatur pemerintah, Bapak Kepala Desa atau yang mewakili, urang doakeun ku urang para pemimpin urang, ikawit Kepala Desa, Kabus, RW, RT, mudah-mudahan dijantankan para pemimpin anu adil, pemimpin anu amanah, pemimpin anu nyaang karahayatna, pemimpin anu peduli karena kemaslahatan rakyatna, sakumaha qaidah tasurruful imam ala ra'iyah manutun bil maslahat. Tegakankan jamaah sadayana bapak-bapak mahempat mabayasa, ibu-ibu mugalis mah goreng. Sepeda itu. Mudah-mudahan jamaah sadayana bapak-bapak ibu-ibu mahadir naya penempatan. Tina iya penempatan orang sadayana di hampura dosa ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diangkat derajat orang sadayana ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hasilkan maksud sinarang kita dipasihan rizki dan umur barakah bari melimpah ruah, dipasihan saragin taat ibadah, dipasihan turunan anu saleh tur salehah, bari sehat wal afiyah, dan dituna bisa ka Mekah, jarang ka Madinah, ka makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baik di Madinah sing kaburi tanah jeung sawah, imahna sing megah, mobilna sing mewah, sarakina sing nambah. Perhatikan murah. Sehingga hadir ke dia seharusnya sama sebagai ngawas. Disurek nimba ilmu di para guru sadayana. Mengargina runaos. Simpurin dulu tina ilmu buka tina pangabuka. Ilmu sedang mengenal pangulung kersana akan dihilir. Lain ku bisa nyarios. Sanes kucapetan bicara, tapi semata-mata ilhurusul naik ke orang dia. Mudah-mudahan wasilah kumpul ngayung urang di naya tempat punya ayana jadi sabab lungsurna rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedatangan segenap panitia acara mupastina il acara temual terwujud ketika ada kekompakan di semua elemen masyarakat. Sehebat apapun acara, baik itu seremonial ataupun bukan, tidak akan terwujud dengan baik, tidak akan terselenggara dengan hebat tanpa kompaknya para panitia. Leres urang doakeun ieu para panitia mungus berjibaku ngorbankeun hartana, tanagana jeung emutanana dikeun terwujud ieu acara. Cara apik pasti capek, tapi karena semangat cinta ka Nabi, ka capek eta, lelah eta, leungit Indonesia. Namun lain jasa para panitia tiiraha minitina aya kemangik model di tengah sawah. Bener tuh. Saumur-umur abdi ceramah kakarak aya tangkal awi buahna lampu. Waduh. Gaya bener itu bahaya. Ini ada panganten anyar urang gitu. Tadi samankan gitu gitu. Ketika luar biasa,
itu pengorbanan para panitia saking kucintana ka Kanjeng Nabi jeung resepna kana syiar agama Allah. Maka yakinkeun wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Maka mudah-mudahan berjibakuna para panitia capekna ripuna dibalas ku Allah Subhanahu wa taala kalayan balasan anu berlipat-lipat ganda. Amin ya rabbal. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, maka peristiwa Isra wal Mi'raj Nabi abdi genah nama Isra Mi'raj. Naon sababna make Isra Mi'raj? Karena segatna sarua masdar kaluaran sulasi majidi warna kaiji bab kaiji. Asra yusri isra'an, a'raja yu'ridu i'rajan. Asra geus jadi mutaaddi lazimna saro. Saro artina lempang ti peuting. Ta ibu-ibu teu moal budak lempang ka dieu teh saro. Nah, budak ngora di peuting merawat usul dikulah mengudin. Sero ini tidak terhentinya. Dina saro kana sero. Saro artinya lempang di peuting. Kemudian tina lajim ditambahan ku hamzah. Make alat mutaaddi karena alat mutaadikeun aya 3. Bil hamzi wa tad'ifi adnalajin wa harfi jarrin in sulasiyan usim. Ditambahan ku hamzah jadi asra, secara otomatis ketika berubah adeganana maka bakal berubah maknana. Lianna ziyadatal ghina tadullu ala ziyadatil makna. Lamun saro hartina lumpang maka asra hartina ngalempang. Ngalempang. Bentengnya lempang jeung ngalempangkeunnya. Mulia jeung ngamoyakeun sami teh. Asup jeung ngasupkeun sarua teh, Bu. Itu mahaheng ka mana maksudna? Asup jeung ngasupkeun teh aya. Lempang jeung ngalempangkeun. Maka artina asra adalah ngalempangkeun di waktu peuting. Masdarna isra. Mi'raj sabenerna nama lain naik hartina mah, tapi mi'raj mah tasrifan ka 10 nyaeta segatna isim alat hartina alat paranti naik. Naon alat paranti naik ngaranna taraje. Berarti sekeluguat peuting ieu teh urang lempang ti peuting memperingati lempang ti peuting bari mamawa taraje. Menang jadi gitu. Dan mi'raj mah isim alat atuh hartina alat paranti naik lain naik. Oh berarti lamun kitu geuning di hartia naik berarti majaz. Majazum kali matun usulat. Berarti ayat majaz sebagai kalimatun musta'malatun fi ghairi ma wudi'at lahu li'alaqatin ma qarinatin mani'atin an iradati makna asli. Berarti mi'raj teh kaasup kana majaz mursal min babi itlaq ismil alat wa iradatil masdar nu disebut isim alat nu dimaksud masdarna, nu disebut alat paranti naik, nu dimaksud mah naikna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Jadi terlepas nyebutkan Isra Mi'raj oge ketika dibongkar tah ieu teh moal aya nu mampu kecuali barudak anu malala santren. Alhamdulillah matak bunga boga budak mah santren ujuna ujos bagi aya bajaj mursal sagala dari
Sunda mah eueuh aya ngan urang teu apal mana contohna cek Mang Asep teh titin aya garanti dina ya terkadenge TV teh gedean atuh TV teh maksudna mah lain gedean TV-na sorakna bener teh Mang Asep keur ngumah motor ngomong ka pamajikanana kokom kokom aya hurukan atuh eta palalona maksudna mah lain palalona caina tapi majazmur kunaon abdi make nerangkeun tidak geuning lieur direk ngabejakeun bahwa para kiai mah para ajengan eta luar biasana da ilmu eta mah moal beunang lamun teu di pasantren matak tong sok nganggap remeh nganggap hina ka barudak anu keur masih keneh ngasantren justru kudu didukung didorong sabab di pasantren mah lain diajarkeun ngumpul nyieun combro teh ukur jadi combro dina piring tapi cara nyieun combrokna di bejaan untuk kita ieu combro harga 2.000 henteu di pasantren mah di bejaan cara nyieun combro teh kieu mata di pasantren mah ilmuna lengkap aya nahwu aya sorok aya balaghah eusina bayan ma'ani jeung lain sebagainya aya ngesal aya ngelal aya ngerat uing ti baheula anu keur bisa ngoel teh ayeuna inilah hebatna pesantren makana lamun ayeuna aya gerakan anu ngajarkan tentang anti pesantren wah cilaka jelema lamun di lembur geus aya pengajian geus aya pesantren rek kumaha bisa memahami kitabna para ulama bener karena lamun aya slogan saatnya kembali kepada Al-Quran dan hadis secara teori memang mudah tapi secara praktek tidak mudah untuk kembali kepada Quran dan hadis karena kita harus memahami 12 disiplin ilmu dan itu tidak akan diperoleh kecuali di pesantren mata kurang doakeun para kiai para ajengan anu garadu pesantren barudak santri nu melahirkan pesantren mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala diparanjangkeun yuswana dipasihan ilmu anu manfaat alhamdulillah malah santren aja budak malah santren iya mah cenah di pesantren karena masa depannya surah belum tahu dia nah pernah jadi zandi main di paraban kulhu jeung kulhu aduh santrinya cuma guru bujur astagfirullahaladzim eta teh suruh santri salah satu pertama al-awalu al-budu itu mah santri nu jorok itu teh itu acara urang bawa tara budu dina bujur unggul saeutik layar makanya boga budak pala santren kendu pala santren sina ngaji sina kita tadi geus dibahas di payun pan wajib tolabul ilmi fardhatun make ta'an medahkeun kana mubalag sangkan ngalalarti ilmu teh pan diwajibkeun yang leres bahkan cek Imam Ghazali ma ilmu naon wajib diteangan teh qala al-Ghazali fil minhaj al-ilmu al-mafrudu fil jumlati salasatun ilmu dipardukeun teh dina jumlah anana aya 3 pertama ilmu tauhid ilmu muka 2 ilmu sirri ilmu rahasia wa huwa ma yata'allaqu bil qalbi ilmu cumantel urusan jeung hati ilmu tasawuf muka 3 ilmu syariat ilmu fikih sabab moal beres Islam urang moal beres iman urang moal beres Islam urang lamun ti ilmu eta teu dipelajari benar bener sabab iman kenu ngaturna ilmu tauhid Islam ngaturna fikih ihsan ngaturna tasawuf maka sakali di urang belajar anak-anak urang sing saleh amin nah kitu Isra
lajengkeun teh sia burang kenenya 10:30. Jadi kalau Isra Mi'raj teh kalau Isra artinya lembang cek lugat, Mi'raj artinya naik. Tapi ibu sadayana Allah Subhanahu wa ta'ala mengusurkan 124.000 nabi, 313 rasul, maka tidak ada satupun yang di-Isra dan di-Mi'rajkan secara sekaligus kecuali baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan dengan tafsirul ma'ani dijelaskan apa yang menyebabkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di-Isra Mi'rajkan. Dina tafsirul ma'ani Syekh Sulaiman ngajelaskeun, lamma wasala Nabi sallallahu alaihi wasallam ila darajatil 'aliyati wal maratibil rafi'ati auhallahu ilaihi. Ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai kepada derajat yang tinggi, nepi kana martabat anu luhur, maka Allah ngawahyukeun ka kanjeng Nabi, bima musyarrifuka Muhammad, dengan sebab apa kami memuliakanmu dengan proses Isra Mi'raj. Nabi ngawalar binisbati ilaika bil ubudiyah, nganisbatkeun abdi ka Gusti ku pangkat kahambaan. Jadi salah satu alasan Nabi di Isra dan di Mi'rajkan adalah litasyrif, untuk memuliakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akan tetapi ternyata dimuliakannya Nabi saat itu bukan dengan pangkat Nabi dan Rasulnya, tapi justru ku pangkat hambana. Matak nu digerok dina surah Al-Isra na oge. Bismillahirrahmanirrahim. Menilai sudah dipancik ulama tauhid mah ibadah qauliyah qauliyah istisholiyah cekurudak santri mah bukul lak bin lak bil jala pawazik wa kullu dzikrin ibadatun wa kullu ibadatin tajlibul barakah wa kullu barakat tanzilul khair alal khair. Jadi disebut Allah terjadi ibadah menang ganjaran. Ya tunduk itu tunduk. Lamun tunduk urang mah atoh ade oge sebenarnya. Asina tunduk usah balik atuh balik naon deui geus dirapat. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi laylan minal masjidil haram من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Al-ayah mana Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanalladzi ay subhanallahilladzi ijazati maha bersih dat Allah alladzi kang isi mausulul asma'illadzi unsallati wal yahida masunya la tusbiti. Tesampurna isi mausul lamun sanggeusna teu aya silah mausul wa kulluha yalzamu ba'dahu silah ala dhamir laikil mustamila. Subhanallahilladzi asra, maha bersih dat Allah anu geus ngaberjalankeun ya Allah bi abdihi bi rasulihi bi nabiyihi. Padahal dina ayat-ayat nu sanesna Nabi Muhammad ku Allah sok diistimewakeun, lamun digerok pasti pangkat Nabi jeung Rasul. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. Nu digerok pangkat Nabi. Atau lamun Allah
balik ngejerokan Nabi pasti make pangkat rasulna. Ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilaik. Tapi dina ieu ayat Allah tenyebatkeun rasulna, Allah tenyebatkeun nabina. Saur teh Ahmad Sawi dina tafsir Sawi lam yakul bi nabiyhi wala bi rasulihi. Allah tenarios kulafat bi nabiyhi jeung bi rasulihi, tapi bi abdihi ku pangkat hambana ieu ayat. Kunaon sababna li anna wasfal ubudiyah akhasul awsaf wa asrafuha. Karena sanyanyana sifat kahambaan teh leuwih tangtu jeung leuwih mulia. Leuwih tangtu jeung leuwih mulia matak nu digero pangkat hambana. Maka di abdihi dil asro abdahu ge jadi ieu teh rek nyaritakeun bahwa nabi teh adalah sabener-benerna hamba bari diakui hambana ku Allah. Ya beda jeung urang mangaku hamba Allah teh mung aku-akuan hungkul bener. Laras ngaku teh hamba Allah. Ngaku teh hamba Allah. Ngaku ke hamba Allah, ngaku paling diaku tidak Allah, benar deh. Nah eta ari ngaku mah hamba Allah, tapi maaf dalam praktek hidup dan kehidupan sehari-hari seringkali kita menghamba kepada dunia, benar. Seringkali kita menghamba kepada nafsu, benar. Seringkali kita menjadi hamba setan. Ari ngaku mah hamba Allah, ari praktek jadi hamba. Jujur. Ngaku mah hamba Allah, Nabi mah diaku ku Gusti Allah. Rek kumaha diaku ku Allah, memang Nabi itu selama dalam hidupnya memfungsikan dirinya sebagai seorang hamba tidak lebih. Ari nu ngaran hamba disebutna abid, ban ari abid teh man la yamliku nafsahu, jalma nu teu ngamilikeun dirina disebutna abid. Di Nabi mah kumaha Allah makana bener-bener hambana teh teu jeung urang ai barang penta mah heueuh ka Allah giliran hirup hares ya Allah. Hambamu berdoa, hambamu ya Allah, hambamu berdoa Gusti abdi teh hayang babari rezeki loba duit hayang ya Allah. Bener deh Gusti abdi teh hayang cukup hirup teh kupas kipas tapi duit datang ting ku Allah dijadikeun tukang sate. Protes Gusti lain kieu hayang abdi mah Gusti lah ucang-ucang suku tapi duit dalaratan Gusti cing ku Allah dijadikeun tukang jahit. Jangan protes deui dijadikeun Gusti lain hayang kitu abdi mah hayang duduk cicing teu usah tapi duit datang Gusti. Wallah cing dijadikeun tukang jaga WC cicing we dieu. Gaya nu ngisi gara 2000 weh. Dak ngalewe mak yang jajan itu sudah ada motor itu rumah itu masa nak kusian itu nasi nama lain saya aneh baru KWC bener biaya nu KWC mau duit 5.000 sebarang cenakan 2.000 upah pulangan anak ini singgungnya 2.000 itu dan di sini 2.000 4.000 ya sih pulangan 1.000 1.000 aduh makan nomor 2.000 itu mau urusan anak aduh tawe itu di desa kurang mengaku hamba Allah ketika loba permintaan, ketika loba kahayang kakara kurang ngaku hamba Allah, tapi dalam praktek hidup dan kehidupan seringkali kurang menyerah fungsikan tugas kurang. Ya, Pak, kurang teh tugas dalam dunia teh Allah deui jadi hamba Allah. Tugasna pikeun ngampi ngabakti ngumaula ibadah ka Allah Subhanahu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
ngadamel kami kajian jeung manusia kecuali hikmahna teh pikeun ibadah. Karena orang teh hamba tugasna ibadah ka Allah Subhanahu. Nabi diaku hamba ku Gusti Allah karena betul-betul sudah menjalankan tugas dan fungsinya sebagai hamba. Tinggal urang Gusti nu atuh. Tugas urang teh ibadah. Urang teh ibadah ka Allah teh kudu sakumaha? Ubudullaha biqadri hajatikum ilaih. Kudu ibadah manane kabeh ka Gusti Allah dengan ukuran kebutuhanmu kepada Allah. Rek nanya urang butuhna ka Allah satahun sakali, sabulan sakali, saminggu sakali, sapoe sakali. Ayo tema. Butuhna urang ka Allah ayo satahun sakali, sabulan sakali, saminggu sakali, sapoe sakali. Ngapain? Setiap nafas, setiap detik, setiap sekon kita butuh kepada Allah. Maka baik ibadah maneka beka Gusti Allah dengan ukuran kebutuhanmu kepada Allah. Dan ternyata kita butuh kepada Allah bukan 1 tahun sekali, bukan 1 bulan sekali, bukan 1 minggu sekali, bukan 1 hari sekali, tapi setiap sekon, setiap detik, setiap menit kita butuh kepada Allah Subhanahu. Napas paparinti sahaja di Gusti butuh urang kana napas butuh kana napas setiap naon dibere bengek biar itu nu corona kamari napasna tersumbat corona begini nol rame be corona ayeuna gara-garana mata nini geuleuh aing mah bere bantuan 500.000 ditanya meunang di saha ieu corona mah hatur nuhun corona mudah-mudahan panjang umur ya deui atuh corona teu bisa napas gara-gara corona bener teu ripuh teu cek nu geus terjangkit ripuh bejana ada aya cenah meureun corona teh urang da teu apal gitu aya we corona teh ngan aturan geuning bebeakan lu sudah boleh harus jaga jarak 1 meter gitu. Bahkan kamari mah undang-undang hampir disahkeun hubungan suami istri itu tidak boleh kecuali dalam jarak 1 meter cek urang memang sapanjang gantar gitu urang 1 meter ripuh atau urang kudu make masker dirinya sarayeuneun bener da sieun corona make masker ari dieu nu heueuh di maskeran ari nu handap dibukakeun pan lieur jeung ayeuna sieun kene ku corona daripada ku Gusti dengekeun sok aya tahun begitu hari ieu mah di maskeran aya rok ieu sayang nu handap sayang corona teu ditutupan atuh kan corona teh pintar mah teh corona aha liang nu luhur ditutup lah anak teh kene sawae corona bener teh ieu umat Islam teh ngaku hamba Allah sieun kene ku corona daripada ku Gusti Allah bener. Urang mah sieun kene ku cak-cak bodas lamun keur ngomongkeun batur daripada ku rokib atir dareus. Mereka rokib atir keur gieu ya taskeun amal teh. Ya hamba Allah kitu patut teh. Jika si Agus ieu mah. Oh, Gusti. Hamba Allah orang hamba Allah. Ayo ibadah ka Gusti Allah dengan ukuran kebutuhan mata dina Al-Qur'an kita lebih kamaot tintah naon wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin ibadah anjeun ka mangeran anjeun hatta ya'tiyakal yaqin sehingga datang ka anjeun apa yakin al-maut sehingga datang maut teu aya batas urang ibadah nepi ka maut mata geus kolotna akan abah mah geus kolot teu kuat ngaji kuat ibadah ari dahar baru dulu daging sapi mau komonya ibadah nabi kamu bukan menkumahan yang dunia kudu ibadah mah ini salah persepsi karena orang nyangka bahwa ibadah itu hungkul sholat hungkul rese nyangka ibadah teh ngukur ngaji hungkul rese nyangka ibadah ngukur ibadah haji hungkul puasa hungkul padahal maaf nungaran ibadah dina kita bi anatul mustaqim ya nungaran ibadah
ibadah teh ismun jami'un likulli ma yuhibbullahu wa yardah minal aqwali wal a'mali dhahirati wal batinah. Ibadah teh jingaran anu ngumpulkeun karena setiap perkara nu mika cinta Allah yang dikaridho Allah nyatana tina pirang-pirang ucapan, pirang-pirang pagawean anu zahir jeung batin eta ngaranna ibadah. Jadi ibadah bukan hanya sholat saja, bukan hanya ngaji saja, bukan hanya puasa saja, tapi masih banyak ibadah-ibadah yang lain. Betul. Cuma sakabeh ibadah bertumpukna karena sholat. Karena sholat pikeun ibadah nu sejen seperti sirah pikeun anggahotan nu sejen. Jelema eueuh leungeunan hirup moal. Hirup eueuh sukuan. Eueuh sirahan. Moal modal. Saya suka ya mungkin sok salat tuh dengekeun si Agus oge naon teh. Itu lain salat hungkul ibadah teh nganapan anak pamajikan oge ibadah mah teh urang mah eta. Salah riwayat teh. Jaga paham begitu teh. Tapi bertumpu jadi salat dengan ibadah nu sajen itu seperti sirah bikin anggota nu sajen. Artinya mau bisa hirup nu sajen. Tidak akan bernilai apa-apa. Tapi salat itu bukan satu-satunya ibadah, berarti juz'un ibarat imah aya kaca aya. Ari kaca imah lain juz'un dina imah gitu. Ayo kudu juz'un jeung kuliun teh ke. Aduh. Urang teh kudu ngabdi ka Gusti lamun ngaku ham tugasna ibadah nabi disebut hamba ku Allah terbukti salat malamna kakina sampai bengkak nabi. Salat malam sampai anana sampai bengkak nabi. Aya orang dia nu bengkak sampai anana. Main bola direngkas. Tempat kolesterol kambuh. Nabi itu teruji ibadahnya saja luar biasa, padahal beliau maksum, padahal beliau itu sudah dijaga oleh Allah dan dijamin masuk surga, tapi dia tidak melupakan diri sebagai seorang hamba sehingga waktunya habis digunakan untuk berbakti kepada Allah Subhanahu. Mata kurang kumaha cenah Ustaz kudu ibadah teh kebutuhan kurang kaul berarti 24 jam kurang kudu ibadah leres. Kumaha cenah urang moal bisa usaha nyata salah cika gitu teh. Niatan ibadah mata lamun rek berangkat niatan ibadah isu-isu teh Pak isu-isu rek mangkat bismillahirrahmanirrahim. Siap niat usaha teh jangan nyukupan anak pamajikan supaya teu pun tapenta supaya teu pulang paling supaya bisa kuat ngajalankeun ibadah ka Gusti. Abdi menang dieu dibelikeun kana bias-biasna disanggukeun diolahkeun di dahar supaya kuat kana ibadah Gusti nya. Ini sataya kitu niat ibadah rek usaha tara. Nah, yang paling aku pamajikan lagi di papatan lain kita niat ibadah lain. Usaha. Tempok tuh tatangga tuh sabari kulkas TV. Enak hirup teh gini. Asal hirup teh maneh teh kasar. Jadi dorongan usaha teh supaya nyamungkeun dunia ka batur. Matak begitu beungarna teh sombong. Bener teh. Lain jeung kekuatan ibadah. Sok aya begitu tara. Insyaallah. Kapan corona kesalakina. Bukan aya teh corona melihatkan corona ge moal. Ini salakina keluar cek polisi. Tolong Pak di rumah. Kali ini sedang PSBB. Ada virus yang berbahaya corona. Segala macam. Polisi dengekeun teh. Aya di mah aing virus leuwih ganas tibatan corona. Siapa Pak? Pamajikan. Oh. Jadi kena lebih galak tibatan corona. Makana usaha niatan ibad, ngurus budak niatan ibad. Ibadah itu banyak, silakan gunakan, fungsikan diri untuk menghamba kepada Allah. Ibu lamun ngagelis ulah karena suami, ketika suami balik Jumat ibu ngagelis untuk suami, salah mah teu bisa ngaganjar jeung teu bisa nyiksa, bener. Tapi abdi Gusti danggar ngagelis teh karena Allah. Karena ku Gusti diparentahkeun abdi kudu ngamulyakeun salaki ku dangdangan, maka abdi dandan lain karena salaki. Lain karena si Asep, si Udin, si Wawan lain Gusti, karena Gusti abdi. Tanggal make sifat hidden eueuh dia panci
wedak lok pipa kons salak budak kena pipa 500 perak minyak sengit geus beak minyak duyung niatan ibadah silakan banyak bajur ibadah. Orang tadi di imah dia niat tolak ilmu ibadah lain ibadah, tapi lamun niat narek ngarajonet hungkul aja ibadah tuh. Niatnya apa dina ibadah itu pokok pangkalnya niat. Makanya dalam menjalankan ibadah itu awal itu dimaksud ayak tidak biha wajah Allah la li tawfi sawab wala lil harabi min al iqab bal liqani ta'ala ilaha huwa huwa abduhu ta'ala. Lejak karena Allah. Urang ngaku jadi hamba Allah, lain karena sieun ku neraka, lain karena hayang ka surga. Urang ngalaksanakeun leba Allah pangeran urang hamba na sakitu. Usaha ku malam ibadah hayang ka surga ikhlas keneh eta oge. Urang mah sieun ku neraka, ikhlas keneh eta oge. Urang ibadah teh hayang mulia pandangan Allah, ikhlas keneh eta. Urang ibadah teh hayang ka puji putatangga keluar tina kata eta. Sok daku maha tahapan, orang mah hayang ka surga, sieun ku neraka, ikhlas keneh. Tapi lu paling hebatna sebagai seorang hamba, ayak sida biha wajah Allah. Kudu nejasi jalma ibadah teh semata-mata karena Allah, karena arah-arah Allah. La li tawhifis awab walil haram min al-iqab, bal liqanihi ta'ala ilau balik ta'aya. Allah teh pangeranna si hamba, wa huwa abduhu ta'ala jeung si hamba adalah hambana Allah. Nikmat ngajalankeun ibadah, gemah ngajalankeun ibadah. Kurang mah dibandingkeun jeung Nabi mah pajauh-jauh bener. Tong wakajeng Nabi jeung sahabat oge jigana. Jeung tabiin qomo, atba tabiin atuh kitu jeung ulama jeung ajengan da urang mah lamun ibadah pan masalahna nu rek tara daek semangat teh ngabandingkeunna kan usahanapeun salahna teh eta. Kan salat mah dek alhamdulillah fil waktu ya si udin ka waktu gitu ibadah ngabandingkeun ka sana pun ciri jalma silakan teh sok ngabandingkeun ibadah ka sahana karak bisa maca Quran ting kewe Ramadan unggul maca Ramadan unggul untung gene aing mah Ramadan unggul coba tempo si Samsia si Mimin si Titin tara maca Quran ulang tadi alhamdulillah urusan ibadah pengepoka sana pun kasaluhureun supaya ningkat. Eta urang mah sok dibalik euy urusan ibadah gitu sok ningali ka sahana. Lamun urusan dunia kasaluhur. Geus tegas era. Ayo naik motor tuh batur mangga semoga mobil. Misalkan atukeun deui saya teh batur ieu. Maneh nu kahayang maneh motor satu nang balangsa bawa maneh aki maneh ulut maneh balangsa kabeh dicekek salakina tuntunna. Tingkat beuteung alungkeun ka sawah riweuh. Ibadah mah bandingkeunana ka saluhureun supaya terus urang. Pasti penting di ngajalankeun ibadah teh Pak. Nabi mah ketika ngajalankeun ibadah maaf teu boga rasa bisa na ibadah teh ku sabab kekuatan dirina. Makana penting cek Ibnu Athaillah dina ngajalankeun ibadah teh. Lain ngajalankeun hukukun fil awqat naungkul tapi kudu ngajalankeun hukukul awqat. Naon suhudul minnah kasaksina anugerah Allah hartina ketika ngajalankeun salat ulah boga romasa eta salat teh ku sabab kekuatan diri urang daekna salat. Di sana urang barang bere ka batur, sedekah ka batur ku sabab kabageran diri urang. Ketika urang ngabantu batur ulah boga rasa ku sabab urang nu bageun. Maaf ulah digaji. Ulah urang bisa salat teh ku sabab urang nu hebat, kena jadi ujub. Mata Ibnu Athaillah la tukrihu qata'at li annaha barajat minka wa prohbiha li annaha barajat minallahi ilaika. La tukrihu qata'at ulah ngabungahkeun ka anjeun kataatan li annaha kana sana kataatan teh barajat eta hijil kataatan minka tina diri anjeun. Wafroh yang kudu rumah anjir biha kalau sabab kataatan li annaha karena sila kataatan teh bauzat eta bijil kataatan teh minallahi ti Gusti Allah ilaika ka anjir. Jadi kira kada sesuatu alhamdulillah Gusti abdi masih kada dikersakeun bisa salat ketika ngaji alhamdulillah Gusti abdi masih kada dikersakeun bisa
ngaji da diri abdi teh lain abdi teh nu Gusti hak ubudiyah Gusti abdi bisa mere harta da harta teh lain abdi teh hak rububiyah Gusti la haula wala quwata illa billahil aliyil aya daya pikeun mekol dina maksiat teu aya kakuatan pikeun taat dina ibadah kecuali kalawan pertolongan Allah bener teh orang sok nyuhunkeun ka Gusti Allah teh ditulungan mah ulah boga rasa menang urang mari ngaku hamba Allah ari ningali teh nulungan pat lamun teh ditulungan ku saya mah moal bisa maaf kapa ustad atuh lamun teh dibantuan mah urang ari teh ngabangun moal beres teh sok aya teh gitu maaf nyata orang di urang ustad karunya ada usaha anteun ustad mah nya ustad mesin kata usaha tara anak daras lamun teu cukup urang rek usaha mata lamun eueuh saya di lemur mah aja gara ustad moal disadahar-dahar aja sok aya begitu sok aya lain gana gitu tah ulah urang boga rasa bunga dina ibadah rasa menang urang pintar menang urang ulah engkena sok sombong dina hati sok aya ujub sementara dina ibadah ulah wa'ala yujiba biha ulah ujub boga rasa asa aing pang bager pang hebat pang pinter pang kasudah hati-hati setan teh sok picing dina lapangan ibadah teh hati-hati bahkan sok aya jelema teh ibadah tiga tawadu padahal takabur sok aya pan tawadu bisurati takabur aya takabur bisurati tawadu jika tawadu amal abdi mah mengerti tanya ngajero hati mada aing ge bisa ngahargaan we ka manehna teh penyakit teh dalam pesan teh hese teh hati hese ya Allah hese mata Gusti urang teh hese yang jadi hamba Gusti teh hese mata pantas lamun Nabi Muhammad bari aku bi abdihi teh pantas non sababna memang teu ngarasa Nabi menang Allah bisa ibadah teh dina hati ngan urang sok aya ngaganjal wae teh Pak bener teh Pak di keciheran nyenom teh kasih ya maya ngabak-blak ieu teh ada kasih leula telah kasih teruskeun kahal pas kula teh lebih kadinya nanya heula kahal pos aja di kelas deui kahal pos aja cacan henggeus tong ditamahan dasar mah lieur ka dituna nginum heula urangnya hanya mah hampura nya ada urang mah rada tarik beberewekan manera tuh ja eta sia teh ganteng kalam teh Gusti nu aku guru sim kuring doakeun Bu mudah-mudahan sing sehat amin ya rabbal rupana ganteng kalam mari si Agus mah pan entak we ngahaja bu make kopiah bodas teh teh jang nutupan bulut hideung Bu lawan bagi kopiah hidung urang huntu hunkul kata bismillahirrahmanirrahim minum lah nyatanya Pak ini minum dari gini mari dia mau kemana tuh ngarapokkan era kamari orang ditempokkan minum salah karena panon gitu ya bulan hese yang jadi hamba hese saya ngabandingkan dengan Nabi hese ya Allah mata pantas aku Nabi mah diisrokeun dimi'rajkeun ngan sababna di aku pangkat hamba na ku Gusti urang hayang diisrokeun hayang dimi'rajkeun hayang urang tadi lagi ngan nonton Nabi we pada Nabi mau diisuruh aja nih merojul urang hayang tuh hayang tuh minimal hayang ya tuh ulah jadi penonton wae kali-kali jadi pemain diajar sebab yang jadi penonton gua masuk lebih hebat dibanding pemain biasanya lagi bener tuh sok lamun lagi main bola penonton hebatnya pemain nonton masuk lebih hebat si eta bola eueuh ka hayang cen dasar atuh kirah teh make biasa gitu tadi bageulana yang ngalapung eta ngalapung Gusti eta